Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Amma ba'du fa ya ayyuhal hadirun usikum wa iyaya bitaqwallahi faqad fazal muttaqun wa ahuthukum ala ta'atillahi wa ta'ati rasulih fi kulli waqtin la'allakum tuflihun. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsal ladzi barokna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Sadaqallahu alim, ma'nana wallahu a'lam bimuradi. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man arada ayyub satolahu fi rizqihi wa ayyum sa'alahu fi atharihi fal yasil rahimah. Pertama-tama puji syukur orang sami-sami panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Salawat beserta salam mudah-mudahan senantiasa dicurahkan ke junjungan urang sadayana Sayyidul Awalin wal Akhirin nyatana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kapayuneun pangrasa guru urang sadayana, guru simkuring, pimpinan sekaligus pengasuh pondok pesantren Al-Qur'aniyah beserta keluarga besarna anak simkuring dimulyakeun, para alimil ulama, para asatid, para masyayikh, para ajengnya, para tamu undangan anu sami hadir, anu sareana simkuring dimulyakeun. Oke, teka kantun ka panitia penyelenggara acara beserta jajaranana, spesial ka para alumni anu ngabuktoskeun nilai khidmahna. Oke, teka kantun kepala santri anu masih kene tolap ilmu di tempat khususna umumna di mana wae, anu sadayana muslim beureun dicintai anu ku Allah Subhanahu wa taala dimulyakeun, ikhwan wal muslimin wal muslimat, hadirin hadirat kami sami hadir, anu sadayana muslim beureun dicintai anu ku Allah Subhanahu wa taala dimulyakeun. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah kalayan irodat Allah Subhanahu wa ta'ala. Simkuring dina yumi tiasa memenuhi uleman para panitia dalam rangka silaturahmi nu dikemas dengan acara peringatan Isra Mi'raj junjungan urang sadayana sekaligus temu alumni. Mudah-mudahan ieu waktos anu digunakeun singa buahkeun hasilna rahmat, ridho, sareng magfirah Allah Subhanahu wa ta'ala. Perjuangan sadayana, pengabdian para alumni demi ngawujudkeun ieu acara nu diberangkatkeun tina manah anu pinuh kurasa takdim kanu janten guru,
Mudah-mudahan ditampi ku Allah Subhanahu wa taala dibalas di dunia keneh kalayan bentuk barokah bari teurangan pahala jeung ganjaran jang sampeureun jaga di poe kiamat. Palawargi sadayana, sate acan raskeun kana tugas nu paling inti nomor kahiji urang ngadoakeun pangaresa guru urang sadayana. Mantena sakeluargi, ya Allah, mudah-mudahan sing dipaoskeun yuswana sarta sehat. Perjuangan jeung program anjeunna, planning dakwah anjeunna di masa yang akan datang beserta staf-staf guru anu sanes, ku Allah Subhanahu wa taala sing engal dibuktoskeun kalawan penuh barokah. Sadayana alumni anu parantos partisipasi naon wae bentukna, mudah-mudahan bubar tina acara khidmah ieu sadayana alumni nomor ilmuna tambih-tambih manfaat. Nomor kedua, begitu ieu para alumni geus aya di kampung masing-masing, mudah-mudahan sing diceun artosna. Amin. Palawargi sadayana, haflah kurro parantos kasaksi diakhiri dengan kori internasional. Di Tasikmalaya, seorang kori yang masih muda, talentana luar biasa, panggung Sukabumi Cianjur Banten di kulingan kumanehanna. Aya nanti nuju ngabangun pasantren, gitu-gitu geus deureuy we anjeun. Doakeun ku urang sadayana anjeunna nuju ngabangun pesantren Al-Qur'an sing digambilkeun mide gereja nami. Amin. Uih dia sing disehatkeun, amin. Lawargi sadayana, dina safali hadis anu tadi kusimkuring di awal sebagai pelengkap khutbah, Kangjeng Rasul ngadaukil baraca bareng da yesu uriuma ajengan-ajengan anum, amin. Komenu konengno bajuna baju WPU. Man aroda ayu besato lahu fi rizkihi wa ayung sa'a lahu fi akharihi fal yasil rahimah. Maca hadis beda jeung maca Al-Qur'an. Simkuringin metos ngobrol sareng pangasakan haji ka sasi Ramadan, simkuring bade nitipkeun urang kalih dua di dieu nucikan buka dua. Mantena siap. Siap bayana, teu siap mah. Nya teu siap. Naon margina? Sabab reuas ku hadis Kangjeng Rasul, la salata liman lam yaqra kitab di hadil kitab. Lapat salat dinapikeun kula nafilil jinsi. Nafina nafisiha. Teu sah salat di mana teu maca Fatihah. Teu sah salat di mana teu maca Fatihah. Maka ngaji ilmu tajwid untuk membenahi Fatihah hukumnya fardu ain jeung usul fikih nuju ka umal hulu notok ka umal bawatok teu bisa diwakilkeun. Maka belajar Al-Qur'an di Al-Qur'ania bukan target untuk jadi tukang kori anu handal, lain jadi tukang hayam peluh. Itu mah mimba bil barokah. Tarus teh. Lah ka ustad anu anom tah anu di Cimahu sok sering yang simpul di sapamu anjir nama saya jebur jebur korik menang amplop balik. Kadanya kase titip Abdurrahman ya, lamun kaluar di Al-Qurania berkah ilmu hayang karaos, lain hayang jadi tukang kongkoromo, tapi rek melengkapi persyaratan dan rukun ibadah. Maka simpuri rek jadi contoh kalau resan kapung berketia sama santren di dia dan memang teri suka bumi nya ayena putra simpuri muka hiji Muhammad Lutfi, muka dua Muhammad Fadli, wayahna jang Ramadan maneh balik di pasantren belajar Fatihah kakang haji ka Al-Qur'ania. Sabab Fatihah kakang haji madi dia reket reket henteu sawer
mun maca Quran sawer teh teu genah kana cirina teh. Di dieu mah reke maca Quran cirina reke Ustaz Denda mancalir we hayo. Dasar bangsa ngaji lagu mah nomor 17. Sora jalmi teh panrelati tan hujan nu montok tah. Anu kupengan aya asal araba, ieu suara pasti kudut. Da kumaha pamenteu bener. Ujang pasti saya amin. Ujang sing jadi tukang gori amin. Ujang Yusuf sabaraha taun leuna? Oh, montok tinggal diameterna beda bodi impor. Nu badag kieu biasana tabung gasna leuwih gede. Karena tabung gas leuwih gede, oksigenna leuwih seueur, napasna pasti banyak. Ujang kesubuh adan hayang nyehok sanapaskeun nepi ka beres. Da dijamin istri dibawa ka rumah sakit. Saya baca bareng maca hadisna beda ya jeung maca Quran. Ari maca Quran mah yang Ustaz Irfan teh Ustaz Ewo. Lamun di luar mah disebutna teh Ustaz Gelede gitu. Disoyong terang gitu tadi sambutan lila nih. Kok sambutan jadi mubalik debat teu baladoh gitu. Ada komen. Cicingan, kembali ke tukang karunya. Aduh. Kadua, di mana guys maca qolallahu ta'ala atau maca ta'ud jadi mubalik qolallahu ta'ala atau ta'ud langsung bismillah karena di kompen ku Al-Quran ya nama sebabnya dina kitab hakku tilawah bab fatihah wala yajuzu ta'awudu pada ibarati qolallahu ta'ala au qolihi ta'ala li'annahu qolatul fahis kalimat laya yajuzu dina mustalah al-fuqaha kalimat maya itu bisa dihargian tersah, bisa dihargian haram. Maka para badia dihargian haram. Haram hukumnya maca ta'ud ges maca qolallahu ta'ala. Rek kumaha ceramah manfaat nu balik nage gitu ya haram mana di mana ujian keceramah sambutan qolallahu ta'ala atau qouli ta'ala langsung we bismillahirrahmanirrahim sahur kangjeng rasul man aroda ini aja di dia lupa santri alpi santri alpi macirina gondrong ada gondrong ujian gondrong gak? Nah ujian mas santri buan baur kok kenalin ke dana kok mau tanu baju na belang kotak-kotak ke sepajak bau gitu yang di tukang yang sedikit kan pakai baju batik kan pakai baju batik mah nasionalis sebab batik guys diakui ku UNESCO warisan budaya Indonesia ini hadir teh di teh pancau karena maju ke tukang sedikit kan sama baju na Palestina mohon itu teh anti Israel disebutnya kopiannya beda di luhur naya NU-an karena Palestina jerawin samping pakai soleh pak ya man aroda dina jurumiyah man isim syarat dina utul fikih min siag yul'am rek pejabat rakyat kiai masyarakat cacah menak kaya miskin jangkung penek hideung bodas cungkring geheng kosujar eta kalimat naman ya untuk geheng mah ieu salon peci ujang geheng ujang mah sawo buruk sarua cing abdi man sawo anjeun alhamdulillah nu ngaji pangharepna bakal jadi ajingan pangharep amin ujang bakal jadi tukang ceramah tuluykeun Abdurrahman naon tepat 2 bulan 80 tempat teu kaladangan kamari 2 minggu Rajab geus 30 lokasi teu kaladangan awakna hiji kalenderna sakitu-kituna mun kalenderna 70 tanggal mah leuheung leuheung kalau bapa panggilan aya kuasa ieu hal bananana nah jan man ismu syartin jazimun ya jazim wa fi laini al awwalu fi syartin wa tsani jawabu wa jazahu mubtada bunta mabniun ala sukun fi mahali raqin li annahu ismun mabniun la yadhabi macurhan keur dikobong ku guru di tanah lara nyarap ari ngartin tuh al bau harfu jarin ismi
naon anu kieu patut teh teu ngarti tah ieu mah dikemukakeun teu ngarti baheula tanyata pahamna teh encan. Lapan man isim syarat jadi mubtada. Maka ieu mah hadir kabeh lebet kana pidau Rasul man. Amin. Maka dina ibnu akil sarah alfiah man umumna kana akil atau kanu berakal. Kaharupna ayah fiil madi aroda. Tipulan tina selasi mazid warna awal bab awal wazan afala yumilu ima. Sapa jalan ada maksudnya? Wajana baharna baharna bahar mantan preman pensiun amin baharojas dina kitab muhtasar kuda muhtasar sapi setelah muhtasar kuda kadangan Imam Khalil bin Ahmad guruna Imam Setep baharojas mah bebas rekta tahu dina panto kogong di karajat mangonya bukan bujuran lagi jadi apa coba mustafilun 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 zaidu sulasi arba'u wahiyya li'a samin salasin tajri awalu haru ba'i mitlu wa afa'ala wa fa'ala kakosom akroma asalamah karoma terang karoma kabogoh dari karahim si gode karoma jadi akroma dakhola jadi adkhola saro jadi asro dina surat al-isra subhanalladzi asro teh lain asal asna mah saro fi'il bina naqis wa naqisan kul kagosa bihi wa bijau fihi kan kanya kawan tuh anu santri nu lain abdi macana santri kan mulai kopiah kita wajangnya kawas beru bukna gari isi ga seleng hebat gagah itu akhir seri itu ngutupan paham bisa disangka bencong ujang itu harus maco tahu maco manusia coklat itu yang baca ya Allah ya Allah baca Tinggal surah si majid ayat 13 bab di antara bisa surah si majid warna awal ayat 3 bab hiji wajan apala dua wajan pa'ala tiru wajan pa'ala asalna sekop jadi asro asalna karoma jadi a roma aroda gesa mijang biji weh alat tadiah tiru di hari pajak bareng bilham siwa tadi fi adima niatannya wahar fi jarin in Allah benar calon mubalik kami amin. Jangan mau ceramah mau maco tiga lohor menang seberapa 60 ribu bari resiko loba hiji banget geheng depan kapoe nomor kedua dan basuh ya berapa sihir nomor ketiga lo romek kaopat ka juga keo kali ini kuku di poyong kril kagenap pacu kena bintang kaki ini dianyuk kesana tapi ceramah yang sana jantik ke hati gue amplop ke sasu tuh dengar kabe sih jadi mubalik amin sama mubalik jebolan di Al-Qurania di pesantren-pesantren husnul ayah di kecamatan Caringin yakin basic gak jelas jadi penceramahnya berkualitas alias mutakalim balik cek di halmakmun atau munsil balik cek kudu jumat amin amin hul eh kok nama kumah oke balik jadi mau tinggal hurduman rana iya man sing sahaja mah pangkat jadi mubtada akroda anu ngarepkeun jalma alias sing sahaja mah nu boga kahayang aroda fiil madi fa'ilna dum akhir jawab takdirna huwa balikana man wa jumlatu min al fi'il wa fa'il fi mahali jazmin fi'lu syartin wa huwa man maka lapan aroda statusna jadi fiil syarat nabi ngasongkeun sing sahaja mah nu boga kahayang maka kahayang disebut
bener teh? Kunaon aya santri masangkeun di Al-Qur'aniyah? Jawabna boga kahayang. Betul. Kunaon aya jami masantren aya di anu boga kah? Kunaon saya eta make teh ngaji bogogohan boga kah? Ih, eta mah geuningan can kawin korinta ditampil teh. Ya eta mah boga kahayang teh laku. Modal jomblo, lajumlo, walobil jumlo. Nah, Kang Sadayana kasih. Jadi syarat pertama tanamkeun heula keinginan. Ibu upami gaduh urang kalih jadi ahli Quran bangga. Bangga. Mungkin ibu pupus asup ka alam kubur, nah dikirim WA, nah dikirim Yasin. No, abdi mah rek ngatosan Facebook. Cek malaikat mun karawana kieu teh. Ibu di mana orang ngasuh ke alam kubur nu diantosan teh doa dari anak-anak soleh betul. Habis nangis pada apa di antawis bacaan anu paling cepat tapi adalah bacaan Al-Qur'an, karena membaca Al-Qur'an tidak sama dengan membaca Al-Qur'an. Maca Al-Qur'an pabeulit Qur'an subuh geus laku, Qur'an beurang beulit geus laku, tapi maca Al-Qur'an rek terang rek henteu karena mana-mana tetap kaya pahala. Maca Alif Lamim saja Nabi tidak mengatakan satu, tapi Alif Lamim adalah tiga. Hamzah Alif Mim Alif Lamim kalikan kena 10 di surat Al-An'am ayat 130, manja'a bil hasanati falahu asru amsalihan. Maca Quran sahuruf sama dengan 10 kebaikan nu dibaca tadi kukori sabana huruf. Jawabannya teuing, tapi itu tutung jempling wae hitung-hitung. Ibu di mana geus maot hayang didoakeun teh? Ayo, lamun budak urang teh masantren bisa ngadoakeun mah. Moal paling geuleuh meratap di atas batu nisan. Mama jangan tinggalkan aku kan belum kawin, Ma. Lebay. Ajang mukti teu montok ka CPS. Ibu, lamun ibu maot hayang didoakeun ku tatangga teu make kuota jomet daratang mah. Bapak-bapak, ibu-ibu, tatangga kami yang tercinta, hoyong doang bersama di bumi abdi, tapi tecai-cai acar. Kumaha tatangga? Mohon maaf ya, ada yang gratis. Kih, di terminal ge 2000. Kumaha carana? Diduakeun ku tatangga mah terbatas. Bil mi wal jomir wal buras wal fafais wal sardin wal coklat. Jauh, thanks ya, aku santri. Wadah si Budi mah terang dadang cau tipe eti. Sebab terang dadang cipet ting bayang ruhan geut. Sebab mun ngadang cau tipe ting mah pencak kaki lalai jeung cacodot di kasa kitu. Tadi sang ngadang nyalain tadi cacodot teh. Maha yang penting bahan geut. Tapi ibu mah santren keun urang kali contoh di Al-Qur'aniyah bisa maca Al-Qur'an, pasohat maca Al-Qur'an, hafalanna seueur, maot ibu buktoskeun mangga. Tinggal hadis dina Fathul Muin juz katilu karangan Syekh Zainuddin bin Abdul Aziz Al-Malibari. Fathul Muin adalah kitab muktamad pegang umat Islam ahlus sunnah wal. Karena Fathul Muin sumberna kamusna adalah Tuhfah nu disarahan ku Hawas Sarwani 17 jilid karangan Imam Ibnu Hajar Al-Haitami atau Syekh Syihabuddin Ahmad bin Hajar Al-Haitami, profesor fikih rektor Al-Azhar Kair Mesir anu sumberna tina guruna al-humur adalah Imam Nawawi majmu' sarah hadab 23 jilid puncakna tina kitab al-um 11 jilid karangan Muhammad bin Idris Imam Asy-Syafi'i. Saur Kang Jawa Rasul dina Fathul Muin, innallaha ta'ala yarfa'u darajatal abdi fil jannah bistighfari waladihi lahu. Sing yakin sesungguhna Allah Ta'ala bakal naikkan derajat seorang hamba di surga dengan sabab istighfar nu jadi putra putrina. Dengan bahasa hadis lain, awwaladin sholihi yad'ula. Hadirna pondok pesantren Al-Qur'ania merupakan wadah yang tepat untuk menciptakan generasi-generasi Al-Qur'an. Amin. Ya pesantren bakal lebih maju beda. Namar kina guruna tawadu. Mangga pangarep ieu mah ngomongkeun hareup. Lamun amun kacantayan akan di mah tungkul. Ku cinta
komo kapangarsa abah tu anu ti Cijengko musim kuring di gelaran abah dia langsung nama dikena timimiti kenal tapi kan 2021 wajahnya teh gitu awet kolot musim kuring di namian abah hari abah teh baturna teh abi abah abuya gesadik rita sama tarang teh dua nana lamun abi ismu pron idopat kanaya utakalim bapak saya lamun abuya orang yang dituangkan dalam bidang ilmu nah di dia ke ayat abuya denda mohon buya tak ayat ini abah hari abah mah isim lima tingkah nasam kualim idopat kana hak domir mutasil mupron dakar abah hatinya bapaknya dia bawa ke Betawi babelu kita etak panjang pangarsa di jempol dari kemana babelu sana atau datang mun papangnya yang si kuring sepanggung dan taranannya terasa salaman aja mah gelap oke kan karena tanggung teku amplop gitu gue tambah mun pengharapin tukangin masangin wedi man aroda sing sahajama nugaduh kahaya gaduh kahaya gaduh iya alumni lu hadir gaduh kahaya gaduh nah tinggal kerja lamun kahayang urang hayang terelaksana tonga gunakeun lisan tapi gunakeun ruh karena memohon dengan lisan berdoa dengan lisan ngirim proposal ke Allah dengan lisan jigana kiamat manten moal hasil kenapa? Karena lisana tempat doraka kembali mah ke pengawan dua nyari tahu hadirin sim sabar sabar teh inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bi ghairi hisab duar teh beres ngaji pahini akop jeung MC bener bener lamun ngadu mah tulisan tanggal hasil ya Allah kuatkeun teh kaya percucuran air mata mun asa compo moal wadul ngadu mah kuletah mah paling nepi kana palapon nyangsang paling deui contoh cek santri Al-Qur'aniyah jeung santri caringin Allahumma zawidni zaujatan solihatan goniatan bangkokan ala indiaan wasar tuha buka duit gablek mobil gas Allah eta dua aja yang dinai ana aja kan ku Abdurrahman ditambahan kada bikin kahanti bujang hei nu mantau ka dia mali jangan bengong dong itu ngerti cenah sorok mah geus ngerti jang mening kadu kabogoh nu geulis mening nu petot lamun teu ngajawab utang berarti sapa marean kana nah anu make batik biru tah nu kopiahna endu jarene kana tihang beuteung ngalapar yang mening jaga kawin kawe geulis mening nu petot ngomong petot kadenya nu ngomong gagabah pasti hasil namarina Abdurrahman keur ikhlas ngomongna jadi suka nu ge anu wajib baru siga grup band dari kanan ya meningkanu geris meningkanu betot betot ciriannya 2020 hiji malam rebo di Al-Qurannya jaga jangan ada penyesalannya eh siapnya semua waduh nyiksa ibu meningkanu kasep meningkanu eh kasep tuh ibu-ibu anu mau kerudung ungu tinggal anu juga Angelina Jolie anu kasep kompak kabe mending nu geulis mending nu petot normal geulis bukan dina juhar maklum sisina belah kanan luhur napsa majbulatun ala hubil tu tajadi sesuhu dawakat jelma mara sesna kanu alus kanu wetuh bener-bener baju hayang wetuh motor hayang tena sapatu kau selana selempak oge teramake oge in solempaka bid'atun ala santriin salafiin bina santri salafi make kawat solempak di poin kita juga lalai santri mah cukup sontok calana fikih tidak kantong darimu kenangan Abdurrahman salah parobat ya hayang kolor teh teu kabuli katun komo katun toyo mah teh kabuli
ngeswe eta ucap segitiga biru tadi. Gagal. Tukang jahit nanti jahit merek segitiga nadi tukang potoh bujur. Terus berang bersih nadi tengah nular. Mending pede eta santri lakramia. Tinggali kolor saya eksklusif lain dari yang lain. Nah, dari pas malam pertama deh buka samping nak bojona tuh langsung jenggang teling-eling darewas tak kolor ayat tulisan berat bersih 24 kilo. Disebutnya tuh miskomunikasi dan salah persepsi. Jadi jamnya sing sahaja ma anu ngadua kulisan maka tanggal hasil kumaha cara hayang berhasil diruh kudu ngagunakeun ruh. Mana ayatnya? Buka surat Al-Isra'. Wayas aluna ka amiru kuliruhu min amri robbi wa ma utitu minal ilmi illa qalila. Dina tafsir Al-Jailani karangan Sultan Ulia Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qodda sallallahu alaihi wasallam, ai wa ma utitu minal ilmi al-muta'alliqi biruhi illa qalila. Orang-orang yang diberi pengetahuan tentang ruh hanya orang-orang tertentu saja. Kumaha carana ngadua make ruh? Buka di kitab Tanwirul Qulub, lamun dina taklimah disebutna wa irsyadi ustad, lamun dina khazinatul asrar karangan Imam Syatibi disebutna wa syaikhil mursyid, lamun dina Tanwirul Qulub disebutna bitatul ai robita teh penghubung ya, beta aya di urang menteri perhubungan. Numu-numu we ungkul inin. Kunaon diayakeun reuni? Reuni teh lain salah kadara papan. Kasep kupingkeun alumni. Kunaon urang semangat hadir kana alumni? Rumah saoba kahayang can laksana. Hutang remai ka mana-mana, pamajikan disita mitoha. Contoh ieu. Hadir alumnian, alumnian teh jerwanana adalah nurus robito jeung pangersaan. Lamun urang boga kahayang anu cek akal mustahil hasil tapi hate ngair kan jadi guru disebutna robitotul mursyid, maka doa tersebut tidak membutuhkan waktu satu minggu apalagi satu bulan. Disebutna ida aroda syai'an ayyakula lahubu jajam. Oke, bercerai unik kita. Jadi tanda kaharil, umpun pada reuni gimana weh? Niatan badai ngurus robito. Maksudna, Gusti Abdi Mua bisa maca Quran lamun terdidiku guru. Gusti Abdi Mua bener mahorijul huruf lamun terdidiku guru. Gusti Abdi Mua bisa awurot, Mua bisa doa jing saja mana lamun teraya didikan guru. Mengakui hati itu disebutna robito tul mursyid. Nungana pikeun doa urang ka Allah, urang atau guru urang? Tinggali. Nungana pikeun doa urang ka Allah, urang langsung atau guru urang? Nah, ku guru urang. Mana ukasna? Buka dina kitab Iqodul Hikam Salahika. Mala syaiho lahu pasaitonu syaihu. Barang siapa yang tidak punya guru, maka guruna adalah setan. Gini mah pangrasa, untung pangrasa unggul. Assalamualaikum. Untung reuni unggul setahun sekali. Lamun setahun sekali mah atuh ge menang rezeki lagi setahun sekali. Dongkap Al-Qur'an. Assalamualaikum Kang Haji Dama. Abdi mah sejak silaturahmi bade ngurus robi toh ieu teh hubungan batiniah, hubungan ruh. Ya hatur lumajang kang ngabangun kobong 100 juta. Eta mah tereh, eta mah. Tah cik Kang Haji teh cocok ieu ngaji. Ngerti ya? Ieu panggung anu gogoh Gusti siga pesawat Garuda Indonesia. Ieu teh meunang kabe meunang alumni. Nah, nu berkorban jang acara reuni dalam rangka ngurus robito buktikeun beres alumnian wong ayeuna sagala hajat, cita-cita, kebutuhan dan permasalahan alumni bakal segera dihasilkeun ku Allah. Amin. Nah, mari kita diurus. Widi. Man aroda hese teh jadi teh sing sahaja ma nu boga kahayang nu lebat jawab lah tadi nya gara-gara kahayang teh kurang tadi gara-gara kahayang teh
motong banyak atau sini yang gue bayang dah. Karena dia yang CS iyo, ibu tenang. Nah ibu, karena nama ibu tadi Payu dan Bang Banto, jadi dirijen. Jadi nama, kata etan tukang. Tetanu kerudungnya, tetanu kerudung belang, tetapi nak karet kaki itu atau hari sehari ini princess mah. Betul. Sing sahaja manu buka kahayang tanamkan pertama pihal saratna iroda pihal saratna kahayang naun kahayangna tigali ayu besato lahu firizgihi hayang dijembarkan riz umat Islam cantayan, umat Islam caringin, umat Islam sukabumi Indonesia banyak yang mengasumsikan rezeki itu isi perut. Cuk isu betul pabeberan, murid oge, memeh es, nubatur ge. Iya, tukang ngehantam besek batur, aku enak. Rezeki masuk. Soca tiasa ningali disebutna rizki cepil tiasa kepil disebutna gaduh jodoh anu maslahat dunia akhirat disebutna kersanaoh disebutna hasil ilmu gitu ngan umumna kurang rikite betul buratnya dek fulus duit mampus gesit sing sahaja manu hayang dijembarkan rizki kanwa wa ayung sa'an lahu fi akalhi geus maot hayang dikenang atau secara hakikat panjang umur amin hiji hoyong jembar rezeki hoyong nabi memberikan penawaran aroda ana penawaran wantun galeuh teu wantun ulah galeuh bade mangga henteu sabios hoyong seurikeun hoyong kurang tadi hayo kekariki hayo hayo jembariki hayo kedua panjang umur hayo panjang umur banget atuh si etama aneh orang soleh kiai ahli ibadah umur teh ponok nah tukang gapleh para ranyang aneh supaya itu tak pemuda pemuda pingku lain ngomongnya lu gapleh kan maksudnya ari nu saroleh mah mararaotna teh terena nu kelegug mah awet jang greget arang geus. Mangan kana surat mah ka rupak torong ge teh bae. Nu saroleh panonok umur nu balegug panjang umur jawabanna hei jalma nu tara ibadah yang suka membenci ulama nu sok maledek santri anda panjang umur itu bukan anugerah anda sehat itu bukan nikmat sanas santri juhum min haitsu la ya'lamun wa umli lahum inna kayak dibatin itu adalah istidroj sungkunan di Allah kunaon kiai marawat musoleh marawat tere model almarhum di dia si ujang gak pungkur anom-anom pukus naon sebabna jamak soleh ibarat BHS jadi subihal jalmi soleh bil BHS dijami'i mutlakil mahal pikulin hari samping BHS yang disambungan adalah corak lamun santri mani tenaga sabun BHS siapa nyaman nggak jawab yang gimana tuh Roma maka sabun tuh BHS aja tuh jangan kena itu kabel yang bagus aja nggak ya eh mani gagal wahai di kerubung teh apa nunggu tuh itu gaul weh layas ibu santri ilabil buduk gual disuruh wasiadat tuhul belek ibu di mana santri di kobong geus muduk pikiayeun nah haula imantan buduk jeung dong datuk kan dong hareup datuk kan saroleh ye mah geus dina mun geus sare ya Allah ya Rabbana ibu tinggal di samping BHS BHS misalkan anu paling awis 2.700.000 misalnya upami di sese hiji di poe gentara kadua di sabunan gentara katilu lamun geus teus di antepan di kapeting atau di ampihan asana lisieni bangsatin
Dah ngaji nak geleni Arab ieu mah. Yang penting ngaji mantek mah aya elat, aya alus. Kurang diapihan, cen tu bangsa kan ku agal ganti. Tapi baju pakaian mopok sawah, urut ngaramen diapihan tara. Oh. Ieu geus ngaramen teh anu bari teu makos teh. Urut di kebon mana lumuk di pipir ge ate sieun ku bangsa nah di mana kiai pupus jami soleh pupus itu BHS ku Allah diampihan buru-buru isi terkontaminasi bisi kakotoran ni eta mah geuningan panjang umur antara ibadah ge kena eta mah lap ieu sehingga dia yang hadir kami hamba-hamba soleh amin dalam munti soleh mual hadir mual jangan naung aja Abdul Rahman deket ikan malam Jumat hari itu mual maaf lah malam Jumat sekarang banyak proyek ngaji wain itu memang jamaah loba tapi kan orang tepan lain malaikat mual ada bensin tapi bisa kuah-kuah jadi usah denda ngarah pere sirina bisa di depan deh, woi, ucara-ucara maka luar ada yang ngomongin amplop deh gitu, om nantut deh kalau turutan yang lain bangsa orang masa siluman deh hiji, sing sahaja ma hayang jembar rizki di Gusti Allah, nomor kedua hayang panjang bu, sadaya nu hadir khusus guru orang di dia oke para kiai nu hadir sadaya nantan pakai kecuali sing pawa siswa namin jawab man sartiah kali pal yasil alfa'ul wakinah dok dijawab sartin wahuwa man yasil fi'lun mudhari'un wahuwa majsumul bilam amron wa nahyun in wihi awla wasakin iyasi begitulah pak yasil fi'l mudhari dijajemkeun fa'ilna dhamir mustatir jawab wal jumlatu minal fi'li wal fa'il fi mahali jazmin jawabu syartin wa huwa man naja syaratna kadae syaratna kahaya realisasi jawab syarat pal yasil rohimah sing daek napungan baraya maka sadaya alumni anu hadir khususna umumna jamaah pangaosan nyaina pada hakikatna adalah silaturahmi maka jaminan ti Rasul hiji nu hadir penting aina khusus para alumni bakal dijembatkeun rezekina ku Allah Subhanahu wa taala amin nomor kedua bakal panjang umur amin boga tatangga mingguan yuk moal ah sahariahan yuk moal ah rajaban muldan yuk alim ah alergi nah eta jalma tara silaturahmi sarua jeung hayang pono umur itu enak suka mulai dakwah jadi buat kurang rajaban yuk alim ah pono umur mana umur ini yuk oh itu nabi abdi mah panjang umur ya pengen sebutnya malah datang pertanyaan si eta rajin ngaos, si dia rajin tolak ilmu, si dia rajin silaturahmi. Ning umur napanya? Kullu syai'in fi dunya ala takdiri majazin wa mudhari. Panjang umur dibagi dua. Hiji aya panjang umur hakikat, kedua aya panjang umur majaz. Panjang umur hakikat, misalnya dina rahim indung geus diponis Ustaz Denda, Ustaz Irfan, umurna 60 tahun. Ngan rajin silaturahmi kaumah panitia nagihan amplop. Ternyata boleh jahat jadi 70, manyangan umur hak prerogatif Allah ikut campur. Walaupun ayat-ayat idaja aja luhum la yastakhiruna sa'ata wala bisa jadi yang hadir nu tadi da bakal ponok dipanjangan ku Allah amin. Kami panjang pede kayaknya alhamdulillah hutan bakal lunas ning si eta geto ngaji maot aya teh gitu ning si eta geto mimuan geus pupus tetap saur nabi panjang umur ngan majan maksudna umurna pendek jasadna telah terkubur tapi kebaikanna selalu dikenang sepanjang masa betul kunaon kiai dihadiahan guru dihadiahan para kasepuh dihadiahan
karena anjeunna biarpun sudah tidak ada, tapi jasana selalu dikenang sepanjang masa. Tuba liman mata walam tamut hasanatuhu, wa wailun liman mata walam tamut sayiatuhu. Berbahagialah bagi orang yang telah meninggal dunia tapi kebaikanana masih hidup, dan celaka yang luar biasa bagi orang yang sudah meninggal dunia tapi kagorenganana teu dipopohokeun. Kita survei. Ari urang nu hadir pernah tepang jeung Nabi teu? Teu. Pernah tepang jeung Rasul teu? Teu. Jeung Syekh Abdul Qadir tepang teu? Jeung Imam Syafi'i? Jeung Imam Syarifin? Tepang teu Imam Syarifin. Tapi urang sanajan tetepang, tingali kebaikan-kebaikan beliau senantiasa dikenang betul. Der, we aya panitia jeung gagasan lain acara teh ngaras spektakuler sacaringin jadi viral, urang ngahawalkeun Abu Jahal yeuh. Teu aya. Sugan, ieu mah urang ieu urang mengenang wafatnya Al-Firaun. Ya. Saha nu jarah ka tanah suci? Tuluy ngaliwat ka makam Abu Jahal, lain maca Fatihah lain. Tah, tangkurat beletung tuh kitu. Kenapa Nabi ini bere sifat patona? Super pinter kan, aya pinter, aya cerdas geuda. Lamun pinter mah bisa ngajawab hasil ngapalkeun jeung nalar. Itu pinter. Lamun cerdas mah anugerah bawaan ti Allah, mampu menciptakan terobosan. Itu cerdas. Era bismillah derengdeu da geus ngapalkeun 5 tahun. Ya, era Quran ngahuhuleng berarti pinter, cerdas. Da santri mah di mana-mana nya pinter nya cerdas. Tiap-tiap nu cerdas pasti pinter. Tiap-tiap nu pinter cerdas. Ingat hati. Santri mah cerdas. Mana buktosna? Malam Jumaah libur. Dan ingat kakak boko dan ngomongan kalian apel badai kemana ziarah tuh eta teh cerdas disebutna ngaruksak hukum hari KAW beki oh arbina abdi merek ngamalkan Isra Miraj ya arek nawang wudu oh arek apel teh abdat lah itu santri apa dia lepas jadi denda kita ngomong badai apel kan yang dini teh abdat lah pas pada dua teh noel teh itu kayaknya haram pas mana ikat coba aku andini teh yang noel soal itu kayaknya harapan bukan muhrim nanti setelah dihalalkan di depan dua saksi dari jam kubur gagal eh kok karena mau prepah ada santri mah kicup nah lucu santri apa nencak apa sih kata jemunya jelah berdiami hayang panjang umur hayang gampir rigi sing rajin silatur. Jadi sina alumni temu alumni reuni di Al-Qur'aniyah di mana wae berarti sina dua hiji ngurus robito hubungan ruh jeung nu jadi guru sabab abdi rumasa doa abdi moal nepi ka Allah lamun teu ditepikeun ku kabungah hate nu jadi guru. Amin. Kadua ilmu urang bakal manfaat jeung barokah. Buktikeun ari ngaji di pasantren jang bukti gampil susah sesah neng lalang itu curhat ring aja jawab sesah coba yang ku komus ngaji bayati kurangnya pahala ngaji di rangkas gitu diajar walab doli jadi waleo batu isek dan kalau suhu di ngaji harmakun anak apsohu man natoko bimbon baida ani min kures ewe dei pang capetang capetang nunguni kembon di wakil rosu kurang maca capetangan kurang mah minimal ulah pahili mesti dia mau pasti ya mau pahili ku kan ya biar sekabdi jadi imam abdi estil katrim maju ke harap jadi imam usuli usuli Allah hari pertama was was ngulur dari TTJ yang masuk udara kiper dengan usuli usuli jadi komatnya lamun was-was na parah makruh di
di jeung imam. Naha li keselima mumin. Ah, tu patar we hayang ganjang resep. Resep imam ceboy, resep imam kobogor. Ngumpul buku mantung. Balik teh buku bacaan teh. Similah similah teh. Geus kok sipada. Bismillah jadi similah. Kayak katanya nyemil. Balin. Nu burung ge miluan di kabeh. Amin. Ari amin teh kalimat menyetujui. Wal amru ilam yakulin muni mahal fihi wasuna usuh wahyal isim fiil bimana istajib. Ya Allah muhun imam salah muhun cek imam teh ngayu ayu kasubur sama tong amin yang balin kuna makyo wahyal amin bener ya amin. Amin itu kalimat sakralnya. Gerenya sih bener weh. Dah sing beriman. Lamun lamun aya usadenda ka ditu, dia ngimaman genahkeun ku ajana mah duh Allahu Akbar. Masyarakat teu ngok. Ja bisa bisa kaum mandi jangkung. Genahkeun ku dina mah taraf tireke. Dah sing beriman goreng bacaan Fatihah rumas. Nah bagina dina fatul muin juz kadua bab berjamaah wala tasihu kudwatu qoriin liumin teu sah. Nu alus bacaan ngamakmum kanu goreng patut bacaan harga mati desa. Nah ku sabab desa nu goreng ngamakmum kanu alus maka wayahna paksakeun goreng-goreng eh? Pasaran di Al-Qur'aniyah niatna lain hayang jatuh angkori dengan gespeok kita laku dengan diajar Fatihah. Ima contoh-contoh nubut dia pernah saya pengas akan hari munikin itu kumaha kieu tah. Denda, den, ari kiraan ieu teh kumaha macana? Oh kieu tah. Teu lewayna teh pantes. Allahu alladzi khalaqas samawati wal ard. Oh, denda. Ngawet bibir teh. Kana geus ieu mah. Allah. Diturutan geus ieu beuri. Urang mah sakai kata salah sada. Bismillahirrahman. Garong unggul eta. Garong sidah disebut. Campa tukur jeung huruf gede. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung DKN nulis surat SP. Wah di orang pun Sukabumi terkenal kabanten oke. Di mana ayah orang Sukabumi sanajan teu pernah pesantren tapi rajin ngariumin kiai dagang lauk karangkas gitu pasti dipercaya Sukabumi ahli ngaji di kahareupeun jadi imam. Sing anti-anti ulin ka kulon mah ulah make kopiah. Mun ibu bodoh Sukabumi atuh integritas nama baik kan gagah Sukabumi. Nah, lohor ngimaman, asar ngimaman, pas magrib ngupiah jadi kulah hulu. Eta mamu geus keseleun. Kunaon aya lohor mah seak ka paimanan asar seak ari pas magrib teh padahal mah wiridan di Banten leuwih panjang daripada Sukabumi teu katalareun. Eta ngupiah jadi kulah. Gadanya sing saya sing ibu nya oh yarbana Al-Qur'aniyah mun pun aya. Gadanya Bismillahirrahmanirrahim. Oh, genahut. Tiga orang dia, maka orang dia. Kusanti di dia, ya Allah. Nunggal ineng. Atau dia dahakannya kayak pakar tutung. Kadanya, kalau usul, usul itu. Wah, tonton. Kayak di tukang nanti, ayah santri Al-Qurannya. Anu minat ke budakna. Oh, udah gulis itu. Pak, mundur babi. Pak, toh ya, tak-takna, lo sudah diantep. Mundur-mundur, Pak, mundur-mundur, biasa. Abdi, calon mantu yang bijak. Abdi alumni Al-Qur'aniyah 10 tahun abdi di pasar. Nyepeng aja kan. Cek beto hade. Siap ya? Siap. Maju ke hari. Gajeng kapal ibarat lagi terlupa ngajo. Mas pampir. Tinggal ikan pak. Al-Qur'aniyah. Salil salil Allahu Akbar. Lah pada Allah menang 7 alim sama dengan 14 harkat. Sori Muhajar Al-Haitami dene anak tu tolibin junja haji bab tagoirom. Nah saudara, rek ngasupkeun junja kostum pardia ka ilmu soli pardo buhli jeung sadaban. Allah. Buat pa
pas barte malik ka tukang, Pak, tureka sakalige jadi atuh atal deuleuy da ngomong. Da kitu. Ngan kade urang sok lege, kabogana alus, nganggap remeh kana teu nyaho, buah-buah eta teh wah buah bisa bin haji sun tabdila mustaujibun sana ya jamilah, nu leuwih polot biasana geus legok tapak genteng kade cicing deket pai mana masjid keur tara berjamaah. Maju Pak, wios abdi. Maju waman takap baro wadah wajar malekeng bakal digijirankin. Maju ke hari ari ngimaman sok hayang gak pake macana ke surat panjang ucan akrab lamun ngimaman teangan surat anu line kulhu line eta mah dibaca bari lumpat ge jadi mih tilu Al-Kausar surat favorit. Nah di kobong mana gitu yang tereh bener tidak? Iya mau kos ngebohong jadi imam tapi itu haun deh langsung atin Allahu Akbar wa tini wa zaituni wa turisini wa hadal baladil amin wa dukhalatna al-insana fi asanit kuin thumma radadnahu asfala safirin illa alladina aman wa amiru salihati wa tawasu bilhaqi wa tawasu bisum. Nah hurung pasti pas kejadian yuk jangan balik duit watini. Nah di mana imam pulak balik maca tong waka di bejaan tonton kusarerea di siun imam teh hobi kena surat eta si bos jodoh tonton kusada video sekalian oh yang update status nangkin kula soal tau kula mungkin di mana imam cicing, nah berarti at cicing alamat dulu teringat teh. Nah karena kejadian, balahum ajrun goirumam, komo lam pengulama biasana surat al kafirun itu, lakum dinukum dia lengit kali, muter betul, wala antum abid mampu teringat misalnya, ya kerbulan balik, neangan. Hum ajrun gairu mamnun teka pami. Nah ari pas cici gelet-gelet teh di tukang teh aya Kang Haji guru urang di dieu bari ngagelegeur sareng teh falahum ajrun jantung langsung geter tukur gempa 7,5 liter kibrik kolot pan di tukang kieu mah wira bicara teh bor pokoknya teh bisa anggar ruku aing rek kabur. Allahu Akbar ruku sabat ruku lakacat kena janela pelibaran kabur cek makmum teh ieu teh ruku teh lilalah subhanallah biar adik teh geus menang dua los can ngadaguan sami Allah can hanya atuh wae pelete teh si ujang di jampang cimango kosong pelibaran entong panik entong nyeleweung da batok lah kieu imam kabur toyowi ngajokar lebangan kadet kula lewit diterugerakan turut-turut bantah maju eka harap langsung bismillahirrahmanirrahim liman hamidah bagabuk kabe makmun imam terang dia beres deh tenang supir kadal ya Allah ya Rahman lu kasih sing hati-hati nama gina harga mati ketetapan hukum Islam melalui kitab fikih fathul muin kitab mutamad jangankan membuang sidah nuker-ker huruf saja disebutna lahnan yugoyiru mana salah lumatak narubah mana lamun ngehaja batal lamun tengah haja balikkan di wacana anak singkati anak ya mas tukar-tukar ihdina sirata mustaqim ihdina sirata mustaqim lain kape sama kok mustaqim kakarak bacaan kan bismillah si mereka tidak ada pas ngajar di itu lagi bakal ngajar di dia diajar patia mengajar santri dia ngajar simbolik lah dan nama di simbolik dan nanti guru simbolik guru patia ke simbolik guru babin ya nampak bin ke dia ada bismillah kenapa padli lah putri simbolik nukar dua kuatkan ketika jadi juara murota sekecamatan teh kudenda dididik nanti dia telepon pinter nanti enggak transfer iwan telepon dari duit yang mesin kuning
mah lamun hayang hasil ilmu manfaat barokah kade kaburu tong mereket jahe keket mengkene buntut kasir 7 meter kumacarana kanu masantren kere di dia titip tiap Rohman akan haji mau nyari hasil dia kelamun balik bapak umi ngaji tehese komo diajar kiro atsama kakang haji susah amat nah waduhan jadi waduh ngewake jadi pantes cicing jok nah santri mah bini sadarina alpiah ayah bab imala ekimaha alik segan mona omdohe ngan kadet omdeng dekabe dan bismillahimajrihan tak mursiha waktu he, wan lainnya saja, mana terajem. Tak boleh gitu-gitu. Lamun hayang hehean, entong sade ngiri tidak kasir, kakang haji dong kap, anu kubu sana tu ilmu na, kang, abdi hayang diajar kira sama, anu kata dengan anu duhe duhean, begitu ngomong na, dah berlangsung gitu. Sehingga haji teh, cicingan dia 5 tahun, kalau mau ekor anak bisa. Nah, umi, bapak, kusabab ilmu tehese linghas ibarat binatang linghas abdi hayang tere hasil ilmu di Al-Qurania wayahna dimana gaduh rizki umi bapak kerda sering nyodakohan abdi kakak gitu gimana ikidul sama santri kidul gampang tungguin turubuk satu ronton menyegur tingadang turubuk gayo simkuri malain kecil dijalankan mentang kurang kali Muhammad Fadli jadi bintang kelas pas muda bapak anak bahwa matematika yang betul dulu jajah otak tahun 80 katukan masih kena steril dinasakute bed imriti ya kuru jeng saja benar coba santri zaman milenial 2020 ini bingah lamun ayah bet alpia pasti betna produk Korea jeung Cina OVO di Jawa OVO mati Jawa dan kalau gantan anu teman agama OVO membakar topo mana kapan yang tamah alus kameranya 16 megapiksel dah produk lokal di Jawa fotokan kan wihidem gincong mama penipuan tinggali kamu buah dek tinggali herana hari pas ketemuan di darat deh nah sudah puati medang dukun pelenda terderah ibu nama tina padukun panjang peankan foto iya dikeder dihantar ke ku yasin 40 iji terdekat bukun dati aku jeng asli napa nyumnya tifo nandih ayah HP anu jujur lu bisa ngemodifikasi produk USA United States of America Apple Songhek nah eta mah gagah nu pehong pehong nu petot petot diedit teh kan ngaco mun pas kita ngobrol pangharina ka palang namanya orang pamsimas kepercayaan bupati jamaah di ditu guna foto nama gagah kasih jadi ini kan tiga salon wah nyerah-nyerah kisar dengnya ada memang gitu kalau kurangan nah gitu bisa dia nanya coba kasih apa nama dina sakutnya HP mana itu aja leres beres gaji itu lagi apaan lagi langsung game online Naruto ada apa kayak upatan gak mau pusing deh kan kurang banget tinggal lama jadi pusing gitu maksudnya nah ku sabab waktu nasib ku teknologi waktu nasib ku internet waktu nasib ku mobil legend jawaban terakhir jangan pesimis harus optimis carana sing minang sodakoh kanu jadi guru maka ilmu guru dengan keberkahanana ku Allah bakal dioper alih guru mikin berkah kamu orang yang bikin berkah amin ya hadisna
As-sodaqotu syai'un ajib. As-sodaqotu syai'un ajib. As-sodaqotu syai'un ajib. Itu PR. Di mana ayah budak di kobong minum pada sering di sodakohan kaguruna, tinggalkan masantrena mualilah jadi kiai natar. Amin. Udah di babakan cantayan Cibatu ayah ulama besar Nuka Talar Tafsir Al-Qasimi karangan Syekh Jamal bin Al-Qasimi yang bernama Kiai Ahmad Nahrawi Gurat Dengdek Mama Awin babakan cantayan Cibatu. Lucu aja nama santren ramana dongkap ke guruna duit te boga hese boga peso hijina sekut saur gue bapana teh mama abdi bade sodako peso hoyong diangoku mama mudah-mudahan otak budak abdi seket na kos peso iya jadi ulama besar Miftahul Huda Mama Awi ajengan Ahmad Nahrawi contoh. Aduh bener nih mah, isukan mengaji mua, abdi mah ngapalkeun mua rek sodako, ya dek eta. Disebutna teh budak-budak hakikat ninggalkeun syariat. Tinggali sore Imam Maliki dina kitab Iqlul Himam, Imam Maliki adalah guru Imam Syafi'i. Man tafaqqaha wa lam yatasawwa fa qad tafasaqa wa man tasawwa wa lam yatafaqqa fa qad tasaddaqa wa man jama'a bainahuma fa qad tahaqqaqa. Ngaji pikih hukum teh ngaji tasawuf bakal pasih. Ngaji tasawuf hukum teh ngaji pikih bakal jadi zindik. Nu hade mah pikih jeung tasawuf diaji kuas di Al-Qur'aninya. Maksudna mah syariat pake ngaji ilit di kobong cicing. Sodakoh minum ereh teman ban luar pake, ban jeruk pake kecuali tubes mohon kamu mereka atau mengurang merek bantai melulucon sewalau, ikus belut ngapudu nanti itu bisa direm karena ngajak ke rumah sakit ya gitu ya, dasar pembalap jatohan arenata lagi cakram toromo apatnya munganya berarti kue raminanya kotor di render cek terus beritnya atau ganti bana Pirelli Diablo Super Corsa. Oh mati gua mati anak MPL ya babu. Wah si Rossi gitu gue labu cek gua ya gue udah pake motor labu tuh letik hati dia kan pake motor labu huay tuh ilikan kelas dunia gue labu si Monceri ketika malam Marquez ketika potong lengan Rossi ketika juara Sujukin juara kemari Abdurrahman mah apalin gaul kan oh Allah nyimtakin saya rupa tejan tafakur pas tuana mulia di si jasa ini namun liwas yang bering sampai akuannya senongkrong si jalan eh tata dah lagi hayang kalau nongkrong itu ibu ngitung bujur ngan di mana santri nongkrong di jalan tok sudon tuh santri telikot nah tuh ada lain ker noong ngintip lain ker memikirkan ciptaan Allah. Waduh dosa isa dua. Ya Allah ya Rabbana. Abi mah ker tafakur inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafi al-laili wan nahar. La ilaha illa Allah. Oh, kagak mah hulung begitu nya. Lainnya eta nama kamio bujurna teh badaku. Calana nomor cepek saya di kumaha ya. Geus ngaco eta. Genae eta sampai mah kitu jang. Ya Allah ya Rabbana. Siapnya? PR nomor kahiji wartoskeun ka Ibu Rama atau kepada siapa saja yang membiayai tolong Pak untuk mempercepat abdi bentren abdi hayang keur hasilmu coba hayang dibantos abdi sing sering sodakohan abdi ka pun guru ka Al-Qurannya jajal Pak kaos simpuring pertama masantren di Kiai Haji Ahmad Kosasih 5 tahun pindah ka Cidadap Sirojul Huda 4 tahun setengah pindah ke Banten hayang pat lumuin 5 tahun 5 bulan 20 poe diluluskan kita balik ada yang pada cicing wadiak modal mending balik lagi kita pindah deh kalau William kalau lu pikir kalau kur 50 poe ditanya anak wewe ayo bogohan kemahan tidak dah santri mati bukan duit dia kukulah gagawah ke awen sama hese akhirnya kan kurisan laku tadi gini dina hade ka cemplang hayang diajar Umul Barohin. Datang ka dinya teh. Oh, geuningan masarek bereng aja lagi. Kang abdi mah moal ngaji ah hayang dibahanan asakna we. Tiup pe mun-munan, tiup percaya tiup, tiupan kiai mah rasa tiup tiup. Niup mana? Bener. Ya Allah ya Rahman, ngalih ka Kiai Jabos tiup ti jahanyawar. Dirinya ngalih ka Nurul Iman ka caringin hayang diajar Samsia.
yang diajar kulu Jawa, kulu Jawa al insan hayaun natik dengar tik itu we natik na toko na toko na warung we dengar. Beres sesimpuring nikah tahun 2002 kawewe. Atumanya kawin ka laki normal. Coba lamun di Cibalung aya laki kawin ka laki datang tangga bising atuh na marga samurai X diadu. Tong tengkrang jeung bedog petok. Ewa deh kawin. Awewe kawin jeung awewe kabayang atuh eta martabak bangka diadu. Muhun jeung jantra geplok geplok. Ewa. Eta disebutna abnormal. Tasim kuring 2002 nikah hiji istri. Gelis deh, nyamanya kasep. Alhamdulillah beres nikah gaduh kurang kali ke pamugat kakarak ke leleng ke halu tingakun cek simpurin ke kami toha titip budak yang pamajika ada kemana aja badai masantren doi nah tewarek bahala masantren teh sana tewarek lapar kene gitu mau paras mana kira paras mana beres sekali nyodok doi ya lapar kene beres dong simpen dari kadang ujang kurang aja teh es tuh es ujang kurang balik anget ujang kurang putus itu kok kepek gak usah alasan panjang-panjang ujang kurang terus kalinya nyeta dina pala ah tanggal lah kejawab deh itnab disebut deh langsung deh jangan terus kalinya itu kok beres simple ijai wow sedikit lapar banyak mana ujang gak saja nyetanya nyeta itu kok beres coba alasan ujang nyeta bapak nagara gitu itu panjang di udah gua advokat mau ya sakla ke sakla ujang pas nanti di Al-Qur'aniyah, betah dilakain yang dirinya, dari lami kalau jangan kawin, telaku gitu, sakut itu bener ngomongnya coba diajar jadi santri kritis santri itu harus kritis, tak sebuah bulan, lain usum ya nama ya, kartasnya, mohon yang kesannya, mohon jadi gue kawin, ternyata, kurang kepaksa tuh, sapa coblak bibir kami, bener deh enggak kayaknya, jangan buku hati, alim lawa alasan nyata abdi teh modal teh kemis lamun abdi kawin ka salasan ngan pangkala ngeuh teu teh abdi mah neangan budak poe ahad teh belah teh kana 70 tahun akan jadinya kenae kemis ka salasa oge dan abdi mah ngajarkeun ge tazawwajul wadudah wal kawin awe nu sama boguh da sanajan nu budak mah poke teu boguh mah da moal jeung cang teh teh mau beda wadah boguh agresif elmu wadah ngamuk tenaga sepuluh risbang rah celang selaki buat nyangsa ngapalah apa yang itu nya apa yang itu nya jadi sing rajin sedekah kan jadi guru nomor kedua apapun perintah guru dalam artian positif nah sebabnya dina kitab ukun lujain lato atali mahlukin pima siatil holik lamun guru miwarang wayahna singa waro dengan ikhlas iya coretna dina kitab al-anwal kudziah fi kuwaini subiah karangan Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'roni man taqarraba ila ustadihi bin khodam taqarraba Allah ta'ala ila kulubihi bin anwal kalau singsa santri anu hikmah ka guruna singsa santri anu cinta ka guruna singsa santri anu ngahikmah ka keluarga guruna hikmah dohir hikmah batin hikmah hareupeun hikmah tukangan siap-siap ye santri manahna ku Allah rek diasupan rupa-rupa ilmu jeung kamulyaan amin jajal eta loba ajengan anu geus salohor beurat kaldu jang dikobongna tapi jarang diajengan ge opa dikobongna pegawai teh ngasuh budak muruh nih kan da mun ngaji keren buka alasan kan teh saalit dikobong pinter ngajina kitab segera tahu jenius alfiah ge disuridang kitu kan tapi teu jadi gunung tahlil tahlil acan bener teu jadi tukang urang pun ge teu dipercaya aja naon sababna main tah budak deui tapi teh saalit ibu murang kali urang kedua di kobongna tapi hatena khidmah ka guru tara aya kapaksa lamun dititah mangga buktoskeun ilmu manfaat penuh dengan barokah amin sakitu hikmah reuni mah hiji ngurus robito sabab doa urang moal nepi ka Allah lamun teu dibarengan ku doa manah nu jadi guru nomor kadua begitu urang hadir kana acara reuni ayeuna ngaji hese
sing rajin sodakoh karena jadi guru waratos dan kaibu ramah urang bisi kurang paham susuwe kasembah dalem nomor katilu reker di kobong kene rek mukim di mana guru ayah kahoyong di mana guru ngundang jing sajabana usaha gendongkap dengan niat khidmah batiniah dengan khidmah batiniah ilmu mubahala di kobong hese bakal dibukakan ku Allah tinggal di Nabi Adam tema santren Nabi Adam teh pernah kuliah tapi begitu debat jeung malaikat Nabi Adam menang wa allama adam al asma'a kullaha summa qadahum ala malaikat lapan alama pailna mustahilna dongger mustakir balik ka Allah ari ku Allah dibisakeun mah Nabi Adam bisa betul. Nah kesimpulan terakhir sakali deui ieu pondok pesantren Al-Qur'ania asyaf umat Islam sing tambih-tambih kamajikan sarang kabarokahan di Allah subhanahu wa ta'ala. Oke para santrina anu masih kene ngaos di pesantren sing dihasilkan ilmu anu segera tur manfaat. Oke anu geus mukim anu terus jantan alumni kahirupanana sing tambih-tambih kabarokahan di Allah subhanahu wa ta'ala. Oke guru urang sadayana anu ngatik ngadidik ngajar ka urang tanpa mengenal lah nu disebut pahlawan tanpa tanda jasa mantena sing paraos yuswana sarta sehat amin ya Allah ya rabbal alamin hapunten anu kasuhun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.